Falamma intasha wa fali busura wa ammuhu ala najbil i'zazi. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah mulai dewasa, umurnya disebutkan 12 tahun menurut mayoritas pendapat ulama. Ada yang mengatakan 9 tahun. Dia sudah diasuh oleh Abu Thalib karena bapak kolot natea meninggal saat Nabi usia 8 tahun. Jadi genep tahun ditinggalkan ku indung, diurus ku bapak kolot Abdul Muthalib. 8 tahun usia Abdul Muthalib meninggal dunia, diasuh, dipasrahkan ku Abdul Muthalib kepada anaknya yang bernama Abu Thalib. Sebab Abu Thalib ialah syakik. Syakik kita seibu sebapak dengan Abdullah, bapaknya Nabi. Maka dititipkan ku Abdul Muthalib kepada Abu Thalib. Diurus ku mamangna Abu Thalib. Terus suatu kejadian. Ketika Nabi berumur 12 tahun atau ada yang bilang 9 tahun. Nabi lempang jeung Abdul Muthalib dalam perjalanan dagang ke daerah Busra di Syam, daerah Damaskus. Syam, Suriah mungkin. Wa ammu beserta pamannya itu Abu Thalib. Dirrohil ila Syam untuk perjalanan menuju Syam. Jadi bahwa orang Arab itu salah satu pekerjaannya penghasilan dagang. Dan dagangnya itu lintas negara. Jadi dagang ke Syam. Atahu sallallahu alaihi wasallam wa amsaka bizima minaqati wa qala ya ammu ilayya man takiluni ila la abali wala umma. Pada satu saat lamma tahayya ketika Abu Thalib bersiap-siap untuk melaksanakan perjalanan ke Syam, Nabi datang ke Abdul Muthalib lalu dicekal setir kuda ya, ontanya. Setir ontang renang, setir onta ya. Kuda tata kendali lah. Setirna mun kurang mah. Kan dicekel ku Kangjeng Nabi. Kasaha anjeun masrahkeun kaula. Sedengkeun kaula teh geus teu boga bapak, teu boga ibu. Maksudna udah ditinggalkeun. Kula neuk jeung saha atuh gitu. Akhirnya ya Abu Thalib itu berat untuk ngajak karena naon? Nyaah. Mantak teu diajak ke karunya beusi ngaranna ge perjalanan kan. Apalagi saat itu perjalanan teu kos kuari mah naik mobil aya ASEAN, empuk. Baheula naik onta. Terus mun keur lamun keur cuacana bagus. Mun keur aya badai pasir segala naon. Urang mah nyawana hujan doang panjang panas. Itu mulai aya salju, aya badai pasir. Ya hujan karuhan atau aya najan jarang ge. Karunya ieu teh diajak moal diajak kan Nabi ngomong kitu. Maksudna hayang ilu neuk jeung saha teu kula ieu di dieu sorangan bae jeung geus bapak wa indung. Akhirnya dibawa ku Abdul Muthalib menuju Syam. Yang geus kudu kitu meureun kepanggih di Syam jeung pendeta. Akhirnya dibawa ke Abdul Muthalib bin Khairi Autani dibawa ke di Mekah menuju ke Syam, Syria. Fa khafa bihi makrul Yahud. Abdul Muthalib ini takut di antara Abdul Muthalib embung mawa teh adalah jadi Abdul Muthalib ge geus boga firasat sudah sedikit banyak tahu ieu incu ieu alona teh bakal jadi naon. Akan jadi orang yang seperti apa. Sehingga salah satu ketidakalasan Abu Thalib tidak mau mengajak Nabi berangkat ke Syam di antaranya takut berbahaya gitu. Sebab naon makrul Yahudi, ada makar dari orang-orang Yahudi. Wa huwa ayyuhimal ghairu khilafa ma yudibimil makruh. Makar itu sesuatu yang tidak disenangi lah. Supaya terjadi kepada orang lain karena makar. Orang boga sesuatu, orang merencanakan sesuatu supaya orang lain eta cilaka karena makar. Fa'aba maka Abu Thalib bihi fauron. Lalu Abu Thalib langsung membawa Kangjeng Nabi pada waktu tersebut di irsyadi ruhbanin bertemu dengan seorang pendeta namanya Buhairo. Jadi begitu datang di Syam, belum nyampe tempat yang dituju, cuman geus asup karena daerah Syam. Syam itu dahulu itu dikuasai oleh Romawi. Karena ngomong Romawi zaman Kangjeng Nabi zaman sebelumnya itu adalah Syam. Daerah nate nukuari Syria, Lebanon, terus nanti Palestina termasuk kadinya Israel, nukuari negara Israel, eta kawasan-kawasan eta. Jadi Romawi itu bukan di barat sana di Eropa bukan. Tapi dia pusatnya dirinya di Syam. Ngan encan sampai karena pusat kota, ngan dagang pun yang rame mun dagang mah. Mun yang sepi mah dagang ka gunung sanu mah monyet. KPM dagang makan. Maka sebelum nyampe di tempat yang rame di pusat kota Syam itu, Abdul Muthalib istirahat bertemu Abu Thalib jeung Kangjeng Nabi teh bertemu dengan pendeta ngaranna Rahib Buhairo wa huwa abidun Nasara, yaitu ahli ibadah dari yang mengikuti agama Nasrani. Pendeta lah. Pendeta Nasrani ngaranna Buhairo atau disebut Bahiro.
Ai falamma wasala Busra, ketika Nabi datang di suatu tempat namanya Basrah. Nabi bertemu dengan pendeta namanya Buhairah, wa usmuhu Jirjis, ngaran asli nama Jirjis, Buhairah. Namanya nama-nama orang Yahudi itu, bahasa Ibrani atau Suryani. Bahasa eta kayak Jibril, Mikail, Israfil itu bahasa Suryani, sebab katanya bahasa yang pertama itu bahasa eta. Nabi Adam begitu turun ke alam dunia teh dipagahana bahasa Suryani. Ker di Mekah, ker di surga mah ngomong Arab. Maka bahasa paling tua ya. Lalu berkembang jadi Ibrani. Ibrani itu disebut bahasa Israel, Hebron. Nah, Jirjis fa'arrafahu bisifati, aduh Jirjis ini tahu betul sifat-sifat Nabi dituliskan di Injil, di Taurat teh aya kabeh di Injil mah hiji. Ya budak. Wa huwa akhidun biyadi, dicopot ku kaku Jirjis teh ku Buhairah teh Kangjeng Nabi. Dibejakeun ka Abu Thalib, ieu teh adalah Sayyidul Mursalin wa Rasulullah hadza yab'atsullah rahmatan lil alamin. Ini nanti akan menjadi orang yang menjadi Sayyidul Mursalin, gustina para utusan Allah. Akan menjadi Rasulullah, akan diutus sebagai rahmat bagi seluruh alam. Maju ditanyakeun, "Faqilahu min aina alim tahada?" Di mana maneh nyaho kitu? Cek Abu Thalib. Ka Buhairah ya. Cek Buhairah faqala innakum hina aqbatum minal aqbati lam yabqa hajarun wala syajarun illa kharlau sajidan. Jadi pendeta etanya zaman baheula boga sandi-sandi khusus, boga kode-kode khusus gitu untuk mengetahui siapa nabi akhir zaman. Karena eta geus termaktub dina Taurat perjanjian lama ataupun Injil perjanjian baru. Eta aya kabeh sehingga nyana nyaho. Begitu diperhatikeun ku Buhairah teh, ieu jelema asal lewat eueuh batu, eueuh tatangkalan, eueuh naon bae kecuali sujud ka jelema eta. Henteu sujud kos kitu ja batu kumaha tuh, tapi pendeta eta boga sandi khusus, sujudna batu ka seorang jelema teh kos kieu gitu. Sujudna tatangkalan teh kieu gitu. Jadi boga kanyaho khusus. Karena memang geus disebutkeun gitu. Jadi Nabi itu sudah dinubuatkan sehingga orang-orang yang membaca Taurat, membaca Injil pasti tahu siapa nabi akhir zaman teh nyaho. Tandana geus aya gitu, aya kode-kodena. Ya Abu Thalib teu mengarasa teh nyaho, cara Abu Thalib kan teu maca Injil, teu maca Taurat. Sehingga dia enggak tahu sujudnya batu kepada Nabi Muhammad itu seperti apa. Teu nyaho Abu Thalib. Tapi Buhairah mah nyaho, diperhatikeun ku nya. Sebab geus aya na Taurat na Injil, kode-kodena teh. Jadi boga sandi khusus lah untuk mengetahui ieu nabi akhir zaman. Sebutkeun. Maka bener jasa kan bahwa Nabi itu sudah termaktub di Taurat, di Injil. Maka kalau sekarang ada perjanjian lama, Taurat, perjanjian lama itu Taurat, tapi tidak menyebutkan sifat Nabi, berarti ada dilengitkan dirinya. Apabila dalam Injil, perjanjian baru, ayat termaktub sifat Nabi, berarti sudah dihilangkan, lain murni. Karena sebenarnya ayat gitu. Buktinya iya. Mungkin ayat bukti ini kedua, karena Nasturo pendeta. Kata mau Nabi umur 25 tahun. Ini ketika umur 12 tahun, ada yang bilang 9 tahun, tak bertemu dengan pendeta eta. Jadi nyana geus nyaho jasa, makanya nyana ngomong gitu ketika ditanya cek Abu Thalib, "Di mana nyaho pas gitu?" Iya, emang teu narampok itu. Sakabanyana leumpang tadi kula diperhatikeun eta teu aya tatangkalan, teu aya batu yang dilewati oleh Muhammad kecuali dia pada sujud semua. Wala yasjudan illa linabiyyin, dan tidak ada batu atau tatangkalan sujud kecuali kepada nabi. Maka kenyahuan ku Buhairah. Jadi siapa yang pertama kali tahu nabi itu adalah nabi? Pendeta. Abu Thalib pun tidak akan tahu kalau lain menang wasilah di pendeta teh Buhairah. Berarti pendeta Nasrani yang termasuk Nasrani yang masih memegang teguh ajaran Nabi Isa alaihissalam. Bukan Nasrani yang menuhankan Isa, bukan. Lain Nasrani meta. Karena Nasrani di Quran teh aya Nasrani anu qala man ansori ilallah, cik Nabi Isa teh. Siapa yang mau menolong saya untuk memperjuangkan agama Allah? Qalal hawariyuna nahnu ansarullah. Amanna billahi wa syahadu bi annana muslimun. Itu Nasrani yang pertama, yang masih murni. Imankeun ka Allah, Isa teh Rasul Allah. Ada Nasrani yang kedua, yang disebutkan ku Allah, laqad kafaral ladzina qalu innallaha huwal masih ibnu Maryam. Yakin telah kafir orang-orang yang mengatakan Allah itu adalah Isa, Isa itu adalah Allah. Tah eta mah kafir. Nasrani eta mah. Ayeuna saya nomor katilu, laqad kafaral ladzina qalu innallaha salisu salasa. Ada yang mengatakan kafir orang-orang yang mengatakan Allah itu yang ketiga dari yang tiga. Berarti pangeran aya
tilu, bahasa sekarang trinitas. Nah itu kafir itu. Nah, iya Buhairah mah lain eta. Buhairah masih golongan hawariyun. Orang-orang yang memegang teguh benar ajaran Nabi Isa. Karena naon nyana termasuk pendeta anu nyekelan keneh gitu, tidak terpengaruh. Karena mulai robah eta setelah dikuasai Romawi. Jadi Injil yang dirobah itu semua rata-rata pesanan raja. Karena nggak mungkin orang sehingga sekarang jadi yang ada ya disebutkan ada tafsir Ibnu Katsir kalau nggak salah. Injil loba ratusan lebih. Cuman sekarang yang dikenal paling Yohanes, Lukas, Matius. Hanya beberapa lah, tidak lebih dari 10 kayaknya nggak bakal. Itu eta geus eta kan menang raja, geus 10 beta nu pake. Supaya timbul perbedaan loba jasa. Sehingga dipakai eta nu kuali dikenal, padahal lain sakitu, buat ada bicin. Injil teh. Yang jelas yang asli mah pasti dituliskan di situ sifat Kanjeng Rasul, termasuk Taurat kayak gitu. Ya Taurat dengan Injil kan sama, turun kepada Bani Israel. Lama disebutnya Taurat, baru disebutnya Injil gitu. Ternyata di Injil Taurat disebutkan, belum lagi aya dina Maulid Tiba disebutkan. Ada sahabat namanya Ka'bul Akhbar. Ka'bul Akhbar itu Yahudi. Bapaknya Yahudi, pendeta Yahudi. Nyana teh keur naliti. Begitu Nabi dia sudah hidup di Madinah. Ka'bul Akhbar teh. Tapi ente iman ka Kanjeng Nabi. Karena dia apa? Pengen membuktikan dulu. Setelah zaman Sayyidina Umar, setelah Islam sudah mulai meluas, termasuk kekuasaan Romawi, kuari cekal ku Islam, karak Ka'bul Akhbar daek asup Islam. Karena naon? Semua sudah terbukti yang dituliskan dalam Taurat terjadi semua. Karena Taurat sebutkan, jadi Ka'bul Akhbar teh kura di pagahan Taurat ku bapak kula. Ngan aya salembar yang disumputkeun ku bapak teh. Ditenden waya dukhul sunduk, ditenden di peti cenah. Wala mama ta'abi fatahtuhu faidan fihi. Begitu bapak namaot, dibuka ku Ka'bul Akhbar tuh. Dalam peti tersebut ada lembaran. Di situ tertulis sifat-sifat Nabi Muhammad, di antaranya mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Bahwa Nabi akhir zaman itu lahir di Mekah, hijrahnya ke Madinah, dan nanti kekuasaannya mencapai Syam. Begitu Ka'bul Akhbar geus gede, geus hirup, Nabi aya bener hiji akhirnya di Mekah bener cek Ka'bul Akhbar teh. Aju hijrah ke Madinah bener kan hiji doang ieu. Wa sultanuhu bisyam can aya. Nabi maut. Jadi kan Nabi wafat, Abu Bakar. Belum terjadi itu. Zaman Sayyidina Umar, karak bener Islam mencapai Syam. Kekuasaan Romawi eleh dicokot ku Islam. Karak Ka'bul Akhbar iman. Bener berarti. Eta bukti bahwa Nabi sudah benar-benar dinubuatkan aya dina Taurat dina Injil. Maka kalau Injil sekarang tidak memuat itu, Taurat sekarang tidak memuat itu, ya berarti itu yang disebut ditahrif itu. Dihilangkan atau diganti. Karena nu paling eta teh, nu paling loba dileungitkeun teh eta sifat-sifat Nabi. Maka kenapa Yahudi disebut maghdubi alaihim? Ini kan dalam Fatihah, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Berikan kami jalan yang lurus, petunjuk, jalan yang benar, yaitu jalan orang-orang yang diberikan nikmat, bukan jalan yang orang yang dibenci. Saya dibenci di dinya teh, kebanyakan ulama tafsir nyebutkan eta teh Yahudi. Karena apa? Karena dia tahu kebenaran, terutama kebenaran tentang sifat anu nyebutkeun Kangjeng Nabi dina Taurat, tapi tidak mau ngikut. Maka disebut maghdub, yang dibenci. Ku Allah. Yang memang bahasa marah Allah, godob, bahasa Arabna, bahasa urangna marah, benci, nyiksa, maksudnya amun Allah benci teh. Eta di Quran mun teu salah 24 kali disebut. Tina 24 teh 12 kali tertuju ke orang Yahudi. Karena non, karena kesalahan-kesalahan mereka membunuh nabi. Jadi tahu kebenaran tapi tidak mau mengikuti. Nah eta Yahudi. Maka sasaha ge jelema nepikeun ka akhirat. Mun nyaho nu bener teh mana tapi teu daek nuturkeun, berarti punya sifat mirip Yahudi. Tidak mau mengikuti kebenaran. Eta disumputkeun ku maranehanna. Ya bukti ya bahwa benar. Itu sudah termaktub dalam Taurat, dalam Injil. Nah, bukti di pendeta Buhairah.
ngomong gitu. Maka saking sieun geus cek Abu Cuk Buhairah teh bawa deui ka itu balik. Ulah diteruskeun perjalanan ieu. Besi naon? Besi aya Yahudi. Tah, berarti Buhairah ge nyaho ieu keur diincer jelema ieu teh. Ngan kabeneran bae geus Allah nu ngatur, kapanggihna jeung Buhairah anu ngadukung. Coba panggihna jeung Yahudi moal beak gitu. Geus settingan Allah gitu. Sehingga dibere nyaho kapanggih jeung pendeta. Maka begitu asup menang wahyu, datangna ka pendeta deui. Warokoh bin Naufal teh. Dulurna Siti Khadijah, nanyakeun, naon tam datang teh? Jibril teh. Wa akhraja Ibnu Mandah bisa dhaif. Ada satu hadis meskipun sanadnya dhaif ya. Dari Ibnu Abbas bahwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu itu menemani Kangjeng Rasul pada saat umur 18 tahun. Bahwa Abu Bakar umur 18 tahun dan Rasulullah umur 20 tahun. Wahum yuriduna Syam fi tijarah. Jadi cerita dalam satu hadis mah bukan dengan Abu Thalib, bukan. Setelah dengan Abu Thalib itu. Setelah dengan Abu Thalib usia Nabi 12 tahun, panggil pendeta Buhairah. Aya deui riwayat, meskipun riwayatnya lemah, Nabi berangkat dengan Abu Bakar. Nabi usia 20 tahun pada saat eta, Abu Bakar berusia 18 tahun. Menuju Syam untuk berdagang. Aju datang di satu tempat cicing ya, di hiji tatangkalan. Paku ada fi zilliha. Lalu Nabi duduk di pohon tersebut, eta tatangkalan ngiuhan Kangjeng Nabi. Sehingga tidak terkena panas gitu. Kadeuleu ku Abu Bakar. Terus manggih rohib, manggih pendeta. Aju Abu Bakar datang ke pendeta, nanyakeun. Jadi Buhairah ini ketemunya dengan Abu Bakar menurut riwayat ieu mah. Kalau tadi kan ketemu dengan Abu Thalib. Ieu mah ketemunya Abu Bakar cenah. Tas alu anu saya nanyakeun sesuatu. Fa kalau manir rajulul ladzi fi zilli syajarah. Cek eta pendeta, sa eta lalaki nu di handapeun tatangkalan teh. Cek Abu Bakar eta Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib ngaranna. Cek pendeta eta, wallahi haza wallahi nabiyyun ma istazalla tahta zilliha ba'da Isa illa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Cek kata pendeta, demi Allah orang itu nabi. Karena tidak pernah ada orang yang niuhan itu berteduh di pohon itu setelah Isa kecuali dia nabi. Eta tatangkalna kore aya keneh. Aya keneh tatangkalna. Mun teu salah di daerah Suriah, daerah Damaskus. Aya keneh tatangkalna. Geus aya nyawa mah tambah bae. Nago ogle. Aya keneh tatang aya keneh. Sajaratun Nabi disebutnya. Sajaratun Nabi. Bukti ieu namana saksi bisulah. Di situ dulu Nabi pernah berteduh dan pendeta Abu Bakar mah teu nyangka gitu. Naon salahna jelema keur kapanasan ngiuhan kan? Wajar kan? Tidak tahu, tapi pendeta Buhairah sudah punya sandi khusus. Geus aya na Taurat na Injil dipagahan gitu bahwa ieu kode-kodena kos kieu Nabi akhir zaman teh. Makanya langsung nanyakeun begitu Nabi ngiuhan didinya berteduh di pohon itu langsung nanya, siapa orang itu? Jawab ku Abu Bakar, Muhammad bin Abdullah bin Abu Thalib. Tah eta nabi cenah. Sebab eueuh deui orang yang berteduh di situ setelah Isa kecuali dia nabi. Bukan sandi khusus gitu, bukan kode sorangan untuk mengetahui saha nabi akhir zaman teh. Jadi geus viral bener lah. Nabi eta geus nyaho jasa kabeh ge. Apalagi para pengikut agama terdahulu, Nasrani ataupun Yahudi. Karena geus disebutkeun di kitabna masing-masing. Jadi Nabi sebelum datang pun semua perangkat jelema nu bakal ngadukung atau nu bakal ngahewaan. Sehingga Abu Bakar itu begitu Nabi wajar ketika Nabi Isra Mi'raj, Abu Bakar langsung iman, wajar, nya geus pernah kos kitu tah. Geus menang bocoran di pendeta teh eta Nabi cenah. Moal aya deui setelah Isa yang duduk di pohon itu kecuali Nabi. Maka Abu Bakar geus nyaho tah teu dibejakeun ku Abu Bakar ka Nabi teu dibejakeun. Ulah panggih jeung anu cenah ngomong maneh Nabi henteu. Teu dibejakeun. Maka begitu Nabi umur 40 laju dakwah di kalangan kafir Quraisy. Pertama kali disebutkan orang yang beriman kepada Nabi dari golongan laki-laki adalah Abu Bakar. Pantas yang wajar sebab geus boga pengalaman tadi. Maka disebut As-Siddiq. Ketika ku Abu Jahal ditanya, "Bakar, percaya teu maneh Muhammad cenah matos ka langit?" Memeh subuh geus datang deui ka dieu. Percaya teu? Cek Abu Bakar, boroning sakitu. Leuwih ti kitu ge mun ngomongna Muhammad aing percaya. Maka diberi gelar As-Siddiq. Orang yang membenarkan, sangat banyak benarnya, mustahil salah. Sebenarnya Abu Bakar teh lain nabi, tapi kecil kemungkinan Abu Bakar untuk melakukan kesalahan. Eta jelema nu gelarna As-Siddiq. Tapi timang sana ternyata Abu Bakar bisa seperti itu, wajar. Karena tadi nyana pernah boga pengalaman leumpang jeung Kangjeng Nabi di bejaan ku pendeta bahwa itulah nabi akhir zaman. Maka
Maka ketika waktuna benar terjadi, nyana pangheulana iman. Abu Bakar Siddiq. Setelah menjadi khalifah setelah Nabi kan. Disebutkan dina Nasrul Ibadah Sanawi nyebutkan. Nabi pernah nanya Kak Jibril, seberapa banyak Jibril kebaikan Umar? Umar bin Khattab cek Jibril, kebaikan Umar itu kalau semua air dijadikan tinta, semua dahan ranting kayu dijadikan pena untuk nulis kebaikan Umar mal cukup. Lanjut cek Nabi, sifli an Abi Bakrin. Coba mun Abu Bakar kos kumaha kahadeanana. Cek Jibril, tadi kehadian Umar teh can satai kuku-kukuna acan dibanding kehadian Abu Bakar. Wah raja saya itu gelas Siddiq. Maka di ayat sajian kan siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Siddiq kita lain nabi, tapi di bawah nabi, tapi sulit untuk berbuat salah. Jelema lamun sebagai gelar Siddiq. Tidak maksum, tidak, cuman hese lah. Hese berbuat salah na hese. Jawab anu diraksa ku Allah mah kan nabi doang. Kalau nabi itu maksum. Kalau selain nabi namanya mahfuz. Lamun maksum mah dohir batin dijaga. Lamun mahfuz mah henteu. Aya dohirna doang atau batinna henteu. Aya batin doang aya dohirna henteu. Kebanyakan seperti wali-wali Allah. Itu dijaga ku Allah tapi mahfuz. Dijaga naonna? Hatena. Ari awak mah henteu. Maka banyak wali yang badannya kurang pantas lah gitu kadeuna nya. Kurang pantas atau sebab Imran bin Husain. Imran bin Husain muriangna bae 80 tahun. Berarti awaknya dijaga ku Allah, hati nama dijaga. Setiap ada orang yang ke situ nengok, yang nengok nangis tapi dia senyum. Ya aing keur diberengeunna si ku Allah. Itu mahfuz namanya. Hatinya dijaga, badanna henteu. Badanna bisa bae fisiknya bisa tidak sempurna gitu. Atau wali Allah tah. Untuk maksum, kalau maksum itu dohir batin dijaga ku Allah, para nabi itu mah. Ya mahfuz dijaga sama artinya, tapi eta mah henteu dohir batin. Jeung mahfuz mah kalaupun ada salah gitunya, gampang untuk kembali. Untuk balik di ka Allah teh gampang. Maka para wali bisa salah, bisa. Bisa dosa atau bisa. Tapi nyana karena mahfuz dibere ku Allah, gampang balik deui gitu. Henteu hayuh jojong bedi dinya henteu. Justru banyak wali-wali Allah yang diberikan kesalahan. Diberi salah heula gitu. Diberi salah geus ningkatkeun kawalianana. Eta mahfuz. Siddiq termasuk golongan wali anu paling luhur ya pangkatnya ya Siddiq lah gitu. Di bawah nabi teh. Tidak dijaga, tidak maksum tapi mahfuz. Itu dohir batinna salah satuna ku Allah. Maka jangan heran banyak wali-wali Allah tapi kalakuana awakna kitunya henteu manteskeun lah. Atau diberi ujian teureun-eureun gitu. Diberi gering teureun-eureun, diberi cobaan. Aya wali pagawean dicarekan ku pamajikan, aya. Carekan pamajikan tapi wali gitu. Aya. Maka mun keur dicarekan pamajikan, bu aing wali gitu. Ya. Aya. Jadi tidak terjaga dia kalau badannya fisiknya mah, tapi hatinya dijaga oleh Allah. Kalau salah gampang balik lagi. Ngenahan tak buka kos itu, buka hati kos itu. Mun salah teh gampang istighfar, gampang balik dikit, gampang minta ampun. Kan loba jelema dibere salah, jojong we di dinya gitu. Henteu balik deui. Henteu tobat gitu. Eta kejadian pada saat Nabi berusia 12, Kila usia 9 tahun. Ilahi rawi haruha wa dharihah bi arfin syadhi min salati wa ridwani wallahu a'lam bishawab.